Inna ya satamanna Allahu Allah hari Allah Allah hari Allah la muan la muan yastahi la yastahi naraos isin naraos isin anyen anyen yadriba bidama yadriba bidama masalan kana hiji misil masalan kana hiji misil tetapi hiji misal ibarat ibarat seperti itu ma perkara ma perkara baudotan baudotan seperti rengit seperti rengit pama mangka pama mangka paukoha paukoha anu leuwih ti eta anu leuwih ti eta leuwih ti eta rengit leutik leuwih ti eta rengit pamangka pamangka ama anapon ama anapon aladina ari jalma-jalma aladina ari jalma-jalma amanu anu ariman amanu ariman ya lamuna ya lamuna nyarahun nyarahun anahu nya satemena eta teh anahu nya satemena eta teh sanyana itu leungit teh sanyana itu leungit teh atawa nu leuwih leutik tibatan eta leungit atawa nu leuwih leutik tibatan eta leungit alhaku eta teh bener alhaku eta teh bener min robihim min robihim ti Allah nu ngurus aranjeun ti Allah nu ngurus aranjeun wa ama jeung anapon wa ama jeung anapon aladina ari jalma-jalma aladina ari jalma-jalma kaparu anu kalukur kaparu anu kalukur payakuluna payakuluna mangka bakal nyararita mangka bakal nyararita mada nakernamu mada nakernamu aroda Allah midama aroda Allah midama aroda midama Allahu Allah aroda midama Allahu Allah masalan bihada bihada kana ieu bihada kana ieu masalan misil masalan misil yudilu yudilu nya salasan nya salasan nya jadi salasan nya jadi salasan bihi ku eta misil bihi ku eta misil kasiran kasiran kalau loba anjama kalau loba anjama wayahdi wayahdi jeung marenang pituduh jeung marenang pituduh bihi ku eta misil teh bihi ku eta misil teh kasiran kalau loba anjama kasiran kalau loba anjama wama jeung henteu wama jeung henteu yudilu salasan yudilu salasan bihi kana eta misil bihi kana eta misil ila kajaba ila kajaba asikin pasikin jadi jama anu parasi jadi jama anu parasi banyaknya kumaha diulah teh nya panjang mau jual apa lah katanya gitu ke mau jual apa intina we painteunnya ya urang nguluyurkeun nya Innallaha la yastahi ayadriba mathala. Satemana Allah teu ngaraos isim kana ngagelarkeun ngaturkeun hiji perkara. Mabamu datang saperti rengit pama pokoh atawa nu leuwih reukeut, leuwih leutik tibatan rengit. Pama ladina amanu baya lamuna anahul haq. Satamana kerja manu hariman mah nyar bekal nyarahun eta teh ti Allah. Bener eta teh datangna teh ti Allah. Min robihim ti ngurus maranehna. Wa amaladina kafaru jeung ari jalma-jalma kalukur mah payakuluna bakal ngaromong kieu omonganna teh. Mada aroda Allah? Kenal Allah beunteung. Masalah bihadapnya seperti kieu hiji misil atau hiji makhluk gitu rengit atawan leuwih leutik kenaon beceun kitu maka Allah diuningakeun judi lebih kafiron loba jalma anu sasar ku ciptaan Allah tadi
Wayah dibihi kasiro, oke teh saeutik jalma-jalma anu meunang pituduh ku eta kajadian, ku eta ciptaan Allah. Wa mayudhilu bihi lal fasikin teu sasar teu nolak teu kukur kajaba jalma teh aya oge jalma anu aya nu nolak nu kukur jeung aya jalma anu ngabohongkeun oge teu saeutik jadi jalma anu farasik. Kueta, ah, inti nama.